Di samping cerdas ke orang dia mah, ya Allah, ibu-ibu para wana pangudin menikah gelis, amin. Nu gelis mah saware. Nu jore lo, Pak. Aya saware gitu. Tapi Pak, Bu, sim kuring mah jujur. Bungah kene ditaekeun ku MC karena panggung sanajan dititah ngomong daripada ditaekeun ku kenek angkot walaupun teu ngomong. Bedana naon? Lamun sim kuring ditaekeun ku tukang angkot di mana turun pasti sim kuring anu bakal dititah mai. Singkong paku bantuan. Lamun sim kuring naik angkot di mana turun sim kuring pasti bakal mah. Tapi lamun sim kuring naik karena panggung sanajan sim kuring ngabacokak di luhur panggung di mana turun pasti jelas sim kuring bakal di barokah geun duit deui mah ayo ke di pasantren cai aqua cai heran di kobong cai aqua uar nu kieu namina cai naon cai harang cai harang cai kiro cai her. Tapi alhamdulillah sok sanajan cahera mudah-mudahan barokah ibu amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya Allah di pasantren Minang ngadaharan cahera. Lepan tadi cekurang gitu. Lepan dibijak edai. Ayana disuguhan cahera. Tapi orang tong sedih hati ibu. Sabab naon cek dokter air putih cahera adalah air yang sangat murah. Harganya bu sebarah iya. 2500. Ngebocah ingin menang dua. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan barokah amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Pantas na lamun peting kia. Naon bu pantas na. Kopi. Hah? Kopi? Ayah kopi ayah? Gening jadi mah awal. Karek nitip weh ima ke budak-budak. Ame budak teh. Cicing. Ayah ngomong lah tuh. Ayah ketulu ikut sur. Mending kia ayo tuh tinggali itu ke semua lontong toke di tukang sok. Rompi sok penutup closing bo iya saha terang te orang kenalan hela siap ameng keteh loba naona loba pens loba pen loba naon loba pen penggemar loba penggemar.